ngatur nuhunkeun ka kersana Bapak Kuwu anu parantos masihan sambutan ti atas nami pemerintahan Desa Kertawanda. Para bapak miwah para ibu sadayana nu kusim abdi dipahormat, alhamdulillah acara nu kahiji dukeun nu katilu kurang parantos dilaksanakeun. Ayeuna acara nu kaopat yakni Mau'idatul Hasanah atanapi hikmah diisrokeun sareng dimirajkeunana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu insyaallah bade didugikeun ku kersana Al Habib Haidar Assegaf anu ti Kadipaten Majalengka. Namun sadayana simkuring panhun ka para bapa miwah para ibu sadayana di mana engke guru urang sadaya masihan Mau'idatul Hasanah atanapi tausihana supados tiasa ngaregapkeun atanapi ngupingkeun nana kana eta Mau'idatul Hasanah. Mudah-mudahan naon-naon anu didugikeunna sing ngajantenkeun hiji ilmiah kanggo urang sadaya geus ningkatkeun ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Sareng panhun ka kersana Al Habib Haidar Assegaf di mana engke parantos masihan Mau'idatul Hasanah na supados tiasa ditutup sareng doa. Kadang wargi sadaya anu kusim abdi dipehormat panginten simkuring selaku anu nata acara atanapi anu mandui acara dicekapkeun sakitu simkuring sok bilih aya kakirangan atanapi kalepatan simkuring nuhunkeun dihapunten anu saageng-agengna. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakersana Al Habib Assegaf anu ti Kadipaten waktos narang tempat disumanggakeun. Shallu ala Nabi Muhammad, shallu ala Nabi Muhammad, shallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu liski ya gini, Bu. Tos narundutan. Gini teh aya suantenan kieu. Ya. Kali deui ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kurang kompak. Semangat ente, Bu. Beras. Benar. Kali deh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abong-abong orang ngomong ke ibu-ibu, bapak-bapak atau ya suaraan. Ya. Kali dehnya, Bu. Bapak-bapak atau ya suaraan. Ya. Kade ya, sanes bapak-bapak bae sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu atuh. Alhamdulillah, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin. Leles deui geuning.
ngajawab sholawat. Bu, dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-bakhilu man dzukirtu falam yusalli alayya, man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Jalmi anu pelit anu disebatkeun nami abdi dipayunan jalmi eta, sedangkan eta jalmi henteu sholawat ka abdi, saur Kanjeng Nabi Muhammad SAW, eta namina jalmi anu pelit. Ibu-ibu atau napi bapak-bapak anu henteu ngajawab sholawat, berarti bapak-bapak sareng ibu-ibu pelit sadayana. Naon bu? Pelit. Jadi pelit teh lain ku duit baiknya. Tapi anu henteu ngajawab sholawat ge namina jalmi pak. Naudzubillahi min Sayyidina Muhammadin. Tah gitu kapokok tos dibejaan eta oge. Ayeuna teh dibejaan mah da sami lalelisnya bu. Masih semangat teh bu? Bapak-bapak masih semangat? Narundutan geuning. Lami teuing cenah. Tapi teu nanaonnya bu, lami ieu nya bu. Wios lami bu. Wios lami. Dugi tabuh sabaraha? Nah. Tabuh sabaraha? Beda-beda kieu geuning. Aya nu tabuh hiji, aya nu tabuh dua, aya nu dugi ka subuh, aya nu dugi ka enjing. Siap henteu bu? Sok mangga ibu we nyalira. Abdi mah teu siap. Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli darati alfa marrah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Amin kitu bu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Amin ya rabbal. Amma ba'd. Para kasepuhan, para alim, para ulama, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus kiai-kiai urang sadayana anu aya di ieu tempat, anu kusim kuring dipihormat sareng mugi-mugi ku Allah Subhanahu wa taala dipanjangkeun yuswana amin. Mugi teras tiasa ngabimbing urang sadayana amin. Sarang wabil khusus Bapak Kepala Desa non ieu teh Kertawana anu kusim kuring dipihormat sarang mugi ku Allah Subhanahu wa taala dipanjangkeun yuswana amin. Sarang Ketua DKM Masjid Nurul Huda, Ketua DKM Masjid Nurul Huda anu kusim kuring dipihormat mugi ku Allah Subhanahu wa taala dipanjangkeun yuswana amin. Sareng para jajaranana anu kusim kuring dipihormat, sareng para panitia donatur anu entos nyukseskeun acara dina wengi ieu. Sami-sami ku urang doakeun mugi ku Allah Subhanahu wa taala sadaya hajatna dikabulkeun amin. Mugi aku Allah Subhanahu wa taala rizkina digampilkeun tur diberkahkeun amin. Amin ya rabbal. Saha deui kira-kira? Bu, saha deui ya bapak-bapak hormat abdi kangge saha deui? Sadayana disebatan hiji-hiji gitu. Yantos kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah amin ya rabbal. Alhamdulillah, puja sinareng puji syukur urang sadayana urang panjatkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anu mana dina wengi ieu alhamdulillah
Bapak Ibu, orang tiasa hadir di tempat ieu sami-sami orang zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sami-sami orang sholawatan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sami-sami orang hadir di tempat ieu kangge tolabul ilmi. Maka mudah-mudahan kempelna orang dina wengi ieu di ieu tempat mugi aku Allah Subhanahu wa taala dikabulkeun sadaya hajat-hajat orang, amin ya rabbal. Bapak Ibu rahimakumullah, ieu majelis teh majelis anu paling lengkap Bapak Ibu. Majelis naon Bu? Paling ayeuna ibu-ibu lamun tuang enak anu lengkap atanapi anu laukna sakedik Bu. Anu lengkap, mangkana aya pangaosan anu lengkap mah kedah lami. Aya zikiranana, aya sholawatanana, aya talabul ilmina, eta lengkap. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, anjeunna pernah dina hiji waktos dongkap ka masjid. Nuju lebet ka masjid ningali aya 2 majlis Bapak Ibu. Aya 2 majlis. Anu mimiti majlis anu ditingali ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majlis anu mana dina riungan majlis eta nuju zikiran ka Gusti Allah, nuju istighatsah, nuhunkeun pitulung ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Majlis anu kadua anu ditingali ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta majlis anu di mana dilebet majlis eta teh nuju dibahas ilmu. Dibahas naon Bu? Pak, dibahas naon? Ilmu. Ya. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditaros ku salah sahiji sahabatna, wahai Rasulullah, mana majlis di antara 2 majlis ini yang paling afdal? Mana di antara 2 majlis ieu anu paling utama wahai Kanjeng Nabi? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna ngadawuh, ini majlis yang satu ini maksudna nyaeta majlis anu mana eta jalmi nuju zikiran ka Gusti Allah. Ieu majlis saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa jadi majlis anu jalmi ieu ngariung anu aranjeunna nuju nuhunkeun pitulung ka Gusti Allah, anu aranjeunna nuju zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, anu aranjeunna nuhunkeun doa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, bisa jadi ditampi, bisa jadi henteu. Ayeuna ibu-ibu atanapi bapak-bapak doa ka Allah Subhanahu wa taala bisa jadi ditampi, bisa jadi henteu. Beb ai kitu mah percuma atuh urang doa, sanes percuma. Tapi cara kita berdoa kayak gimana? Ya. Cara orang ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kumaha? Ah, makana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna ngadawuh, ieu majlis bisa jadi ditampi, bisa jadi henteu. Tapi ieu majlis anu hijina, majlis anu dibahas tentang ilmu. Innama bu'ittu mu'alliman, saur Kanjeng Nabi Muhammad. Aku diutus ke muka bumi ini untuk menjadi orang yang menyampaikan ilmu. Maka Nabi Muhammad SAW anjeunna ngadawuh, majlis ilmu ieu langkung afdal, langkung utama tinimbang majlis zikir atanapi majlis doa. Tapi alhamdulillah Bapak Ibu, ayeuna orang di tempat ieu sadayana komplit. Aya zikirna aya, sholawatana aya, tolabul ilmina aya. Alhamdulillah. Senang teh kira-kira ibu-ibu, sanes bapak-bapak abdi narosna. Ibu-ibu senang teh komo ningali mubaligna kaset. Bu. Bapak-bapak senang teh? Benar. Gening kopiah netos darengdek. Ya. Masih semangat ente Pak?
Nyaleraskeun atuh eta kopiahna tos darengdek kitu teh. Ya. Ibu-ibu masih semangat? Eta kudung tos nyarengsol. Hah? Leres masih semangat? Insya Allah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya teh urang teh ngabahas naon? Ngabahas naon, Bu? Rajaban atau Nabi Isra Mi'raj? Sok mana nu bener? Hah? Rajaban atau Nabi Isra Mi'raj? Dua-duana bae ya. Berarti lamun Rajaban sareng Isra Mi'raj, ayeuna ngabahas nu pertama Rajaban heula terus Isra Mi'raj. Ya. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi orang awal dikiran. Terus solawatan. Ayeuna ibu-ibu osok solawatan tara. Sok sabaraha kali di Nusa Dinten? Bu, osok solawatan sabaraha kali sadinten? 100 kali, 200 kali, 300 sakali. Loba mana aja ngomongkeun batur? Ngaraku Pak, ngomongkeun batur. Ayeuna bapak-bapak osok solawatan Pak. Seberapa kali sadinten? Cari cing baiknya. Sok solawatan tara Pak. Seberapa kali sadinten? 100, 100. 200. Loba mana aja ngarokok? Loba mana? Oh. Bapak-bapak ayeuna loba ngarokok, ibu-ibu loba ngomongkeun batur. Tapi Bapak Ibu rahimakumullah, ya, sanajan ayeuna nya sanes sanajannya mun bisa mah ulah. Kok mau ngomongkeun batur mah ya. Nya pokona walhasil walaupun dalam sehari ini kita harus ada bersolawat ke Kanjeng Nabi Muhammad. Di dalam suatu kitab namina kitab Ibriz. Naon Bu? Kitab naon Bu? Pengker mah iblis cenah. Ibriz. Naon? Ibriz. Dina kitab Ibriz pernah dicarioskeun bahwasana aya dua jalmi anu mana dua jalmi ieu sami-sami solawat ka Kanjeng Nabi. Ya, sami-sami solawat ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Anu jalmi mimiti anu anjeunna solawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipasihan pahala ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sakedik. Jalmi anu kadua sami solawat oge. Tapi dipasihan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala pahalana ageng Bapak Ibu. Ya, maka dua jalmi ieu teh protes. Ya, jalmi anu sakedik ieu protes Bapak Ibu. Kunaon abdi sami solawat sareng si eta rencangan abdi geuning abdi mah pahalana sakedik. Gening si eta mah sami padahal lafadna sami, bacaanna sami, tapi kunaon eta rencangan abdi anu solawat dipasihan pahalana teh ageng. Maka di dalam kitab Ibriz tersebut dijelaskan karena walaupun kita ini Bapak Ibu sama-sama bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bisa jadi kita dapat pahala banyak, bisa jadi sakedik. Naon sababna? Sababna nyaeta anu pertama. Kunaon bisa ieu jalmi anjeunna dipasihan solawat sakedik? Maka ternyata orang ini ketika bersolawat ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'a adamit ta'zim wal mahabbah. Anjeunna solawat ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tanpa ada rasa pengagungan
dan dengan tanpa ada penghormatan yang geus we padu maca. Makana dipasihan pahalana sakedik. Ai jalmi anu hijina dipasihan pahala seueur gara-gara naon? Gara-gara anjeunna maos sholawat ka Kanjeng Nabi, di dalam hatinya dipenuhi dengan rasa cinta ka Kanjeng Nabi. Anjeunna maos sholawat ka Kanjeng Nabi dengan disertai rasa penghormatan yang tinggi, maka pantas jalmi anu kadua dipasihan pahalana ageng. Ayeuna ibu-ibu mah termasuk anu mana, Bu? Bu, termasuk anu mana? Anu kahiji anu kadua? Ento dua-duana cenah, Bib. Bapak-bapak termasuk nu mana? Nu kahiji nu kadua? Ya, insyaallah nu ka janten Bapak Ibu rahimakumullah. Ini kelebihan sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana dicarioskeun dina hiji kitab nu namina sholawat ka Kanjeng Nabi, walaupun urang ayeuna sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disertai dengan rasa ria. Naon ria teh, Bu? Hoyong ditingali ku batur, hoyong di alam ku batur. Walaupun ayeuna dina hate urang aya perasaan hayang ditingali aya mitoha era ya, henteu sholawatan. Akhirnya sholawatan tetap dikasih pahala. Walaupun ibu-ibu ayeuna dongkap ka ieu acara sholawatan sok sanaos kapaksa Bapak Ibu ya. Sok sanaos kapaksa, insyaallah dapat pahala. Sok sanaos ibu-ibu ayeuna bari nundutan sholawatan ya, insyaallah menang pahala. Tapi ulah diniatan ti imah datang ka dieu erek nundutan, Bu ya. Ulah diniatan sapertos kitu ka hade ya. Makanya ini luar biasanya sholawat ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab lain juga diterangkan tentang fadilah atau keutamaan sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Pernah Al-Imam Asy-Syadzili, beliau ini pemuka thariqah Syadziliyah. Di dia aya Pak thariqah Syadziliyah. Aya henteu? Teu aya ya. Upami di Majalengka mah aya thariqah Syadziliyah. Al-Imam Abul Hasan Abul Mawahib Hasan Asy-Syadzili anjeunna pernah dina hiji waktos ngimpen pendak sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah ayeuna bapak-bapak ngimpen pendak Kanjeng Nabi pernah? Pernah henteu, Pak? Bu, pernah henteu? Mudah-mudahan setelah kita pulang dari sini kita sama-sama mimpi berjumpa Nabi Muhammad. Amin ya rabbal. Al-Imam Asy-Syadzili anjeunna dina eta mimpi naros ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, saya punya satu pertanyaan wahai Rasul. Saya ini pernah membaca di dalam satu hadis. Abdi pernah maos dina hiji hadis. Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyran. Sing saha jalmi anu sholawat ka kuring maksudna ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW, maka Allah Subhanahu wa taala bakal sholawat ka eta jalmi 10 kali. Ya Rasulullah, nu janten pertarosan abdi nyaeta apakah eta sholawat anu diaos harus dengan khusyuk atau sholawat yang enggak dibaca dengan khusyuk? Maka Nabi Muhammad SAW menjawab, wahai Hasan Asy-Syadzili, barang siapa dia sholawat kepadaku 1 kali, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan sholawat 10 kali kepada orang tersebut, walaupun dia ini dalam keadaan ghaflah. Naon ghaflah teh, Pak? Bu, naon ghaflah teh? Poho
lalai, walaupun kita dalam keadaan lalai. Ya. Aina ibu-ibu nuju di dapur sibuk masak, baru sholawatan. Ya. Bapak-bapak aina nuju di mana di sawah, nuju macul atau napi nuju naon di sawah, bari sholawatan. Itu Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan 10 sholawat kepada orang tersebut. Ya. Bahkan kata Rasulullah SAW, bahkan kamu tahu Jabal Uhud, ya, Jabal Uhud, itu Jabal Uhud dipenuhi dengan malaikat, yang mana ini malaikat memintakan ampun kepada Allah untuk orang yang membaca sholawat dalam keadaan lalai. Bayangkan Bapak Ibu, ayeuna orang mau sholawat sekali dalam keadaan lalai, dalam keadaan poho. Ya. Paduwe orang lisan orang sholawat ke Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyarios Allah bakal masihan pahala semisal gunung Uhud anu dipenuhi, anu dipadati ku malaikat yang mereka semuanya memintakan ampun untuk orang tersebut. Eta teh anu lalai. Lalu bagaimana yang dia khusyuk, penuh dengan mahabbah, rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka kata Rasulullah SAW, lebih dari itu beberapa kali lipat. Bayangkan Bapak Ibu, enak henteu sholawatan Bu, enak henteu bade sholawatan, bade sabaraha kali, sebanyak banyaknya, sabaraha sabanyak banyakna teh. Kajen Bu ayeuna ngan sakali sapoe bage kajen. Tinimbang henteu sama sekali ya Bu. Nu penting sabaraha sehari sabaraha sakali. Walaupun misal ya mah misal ya, ibu-ibu enjing maca Allahumma sholli sonten ala Muhammad misal ya mah ya. Ya. Ibu-ibu enjing maos Allahumma sholli tos sontena ala sayyidina Muhammad. Walaupun seperti itu teu nanaon Bu daripada henteu sholawatan. Ai teu era mah. Ya. Ari teu nya ayeuna mah nya ek sholawatan bae meuni dipisah-pisah gitu ya. Tapi ieu mah contoh Bu, teu kenging diturutan. Ya. Ieu mah contoh. Makanya tadi abdi nyarios, walaupun ibu-ibu ayeuna dongkap ka ieu majelis, ya. Dongkap ka ieu majelis ngan saukur hoyong ningali mubalegna kasep atanapi henteu, ya. Tapi ibu-ibu sholawat misalkan, menang Bu pahalana Bu, ya. Menang pahalana, ya. Maka kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tekenging liren sholawatan, terus diaos sholawatan teh bade sakali, 2 kali, 100, 200, 300 itu lebih afdol, lebih utama. Maka mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang selalu istiqomah bersolawat ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi bab kahiji naon Bu? Sholawatan. Nu kadua ayeuna nyaeta tentang zikir Bu. Ya. Duh, lila keneh cenah karek tentang zikir ya. Ai tentang rajaban Isra Mi'rajna iraha. Nya sakedik Bu ya. Sakedik mumpung abdi nuju ka dieu Bu. Hese deui Bu ka dieu teh Bu. Ya. Anu kadua nyaeta tentang zikir. Ya. Ayeuna orang zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina hiji hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, "Ma min qaumin ijtama'u yadhkurunallaha azza wa jal
la yuriduna bidzalik illa wajhahu illa nadahu munadin minas sama an qumu maghfuran lakum wa buddilat sayyi'atuhu hasanat. Kahartos Bu. Atuh teu kahartos. Kahartos teu Bu. Geus padu heueuh we Bu. Ya. Dina hiji hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, "Ma min qaumin," tidaklah suatu kaum, ijtama'u aranjeuna kempel dina hiji tempat, yadkurunallaha azza wajal, kempel teh nyaeta bade naon, bade zikir ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, la yuriduna bidzalik illa wajhahu, tidaklah mereka berzikir kecuali berharap kepada ridhonya Allah, berharap dapat pahala dari Allah subhanahu wa ta'ala. Illa nadahu munadin minas sama, kecuali penghuni langit, malaikat anu aya di langit bakal memanggil kita yang sedang berzikir, berkumpul sedang berzikir, bakal manggil kumaha, an qumu maghfuran lakum, ngaradeg anjeun sadayana tina eta patempatan, dina kaayaan dosa aranjeun sadayana tos dihampura ku Gusti Allah. Amin Bu. Wa buddilat sayyi'atuhu hasanat, dan segala kesalahan-kesalahan kita sudah diganti oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, makanya ini adalah salah satu pahala yang luar biasa. Tadi kita sholawatan, terus juga kita zikiran Bapak Ibu ya, mengingat-ingat nama Allah subhanahu wa ta'ala. Lamun orang ayeuna zikiran ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala dan kita hanya berharap mendapatkan pahala dari Allah subhanahu wa ta'ala, maka para malaikat bakal memanggil kita, ngaradeg anjeun sadayana tina eta patempatan, dina kaayaan dosa aranjeun sadayana tos dihapunten ku Gusti Allah. Enak atana pinte Bu hadir majelis ilmu, enak atana pinte Pak hadir dina majelis dzikir. Ayeuna bapak-bapak, ibu-ibu dongkap di bumina masing-masing ka ieu patempatan bade zikir ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak sareng ibu-ibu uih deui ti ieu patempatan, dosa-dosa bapak sareng dosa-dosa ibu tos dihapunten ku Gusti Allah. Bahkan ayeuna urang dongkap ka ieu tempat pasti nyanda kaawonan. Leres atana pinte, leres atana pinte Pak, eta kaawonan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala bakal digentos ku kasayan. Amin ya rabbal. Sok sanajan ayeuna Bapak Ibu dongkap ka ieu patempatan nundutan ya, nundutan ya. Sok sanaos Bapak Ibu ayeuna dongkap ka ieu tempat sare ya. Ya, walaupun seperti itu ya, tapi nyamaknya dongkap ka dieu tempat ngadon sare Bu ya. Maya ayeuna dongkap ti bumi, dongkap ka ieu tempat nyamaknya ngan ngadon sare. Engke teh ditaros atuh ibu-ibu ya. Ku carogena, Bu tadi ngaos naon dititah nundutan cenah ku mubalekna. Ya. Bapak-bapak yang ditaros ya ku bojo-bojona, Pak tadi mubalek teh nyampeikeun naon? Dititah sare cenah. Nah, nyamannya sepertos kitu teh nya Bapak Ibu. Ya, maka tekenging liren ti majelis-majelis de zikir ya, insya Allah ya. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ya. Dina hiji kitab ya, disebutkan bahwasannya Allah subhanahu wa ta'ala
ngagaduhan hiji gunung nyaeta namina Jabal Qaf. Naon Bu? Jabal Qaf. Ya, Jabal Qaf, Gunung Qaf. Naon Gunung Qaf teh? Maka para ahli tafsir ya, termasuk Imam Shawi, termasuk di Tafsir Munir Imam Nawawi ya, aranjeuna mentafsirkan anu dimaksad Gunung Qaf teh nyaeta gunung yang mana itu gunung terbesar di dunia Bapak Ibu. Gunung terbesar. Nah, lamun ayeuna orang pernah mireng gunung anu pangageungna di dunia ieu teh Gunung Everest eta teu aya nanaonna Bapak Ibu. Ya. Ada namanya Gunung Qaf. Sebesar apa? Saageng naon eta Gunung Qaf? Maka diterangkan Gunung Qaf teh anu mengelilingi dunia alam semesta ini ya. Gunung yang mengelilingi alam semesta berarti ageungna sakumaha Bu? Pak, ageungna sakumaha kira-kira ya. Bahkan diriwayatkan 7 kali lipat besarnya dari bumi, dari dunia serta seisinya ini. Gunung Qaf besarnya 7 kali lipat ya. Berarti saageng kumaha Bu? Gede ya. Ageng pokoknya mah ya. Bahkan di situ dikatakan, di dalam tafsir tersebut dikatakan bahwasannya Gunung Qaf ini teu aya jalmi anu tiasa ningali kecuali orang-orang yang dia diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Karena di dalam Gunung Qaf ini itu isinya hanya para malaikat Bapak Ibu. Bahkan di dalam suatu riwayat dikatakan Gunung Qaf ini yang menjadi tolak ukur gunung yang ada di muka bumi ini. Ya, sepertos ayeuna lamun aya gempa bumi, ya. Atanapi aya gunung meletus. Allah nggak akan capek-capek menggoncangkan itu bumi. Tapi apa? Toel bae sakedik eta Gunung Qaf, maka gunung di mana akan hancur. Allah tinggal goyangkan sedikit itu Gunung Qaf, perintahkan malaikat, malaikat tolong itu sedikit Gunung Qaf goyangkan, maka gunung di mana yang ada di muka bumi ini akan meletus. Bahkan kalau seandainya ada di muka bumi ini yang namanya gempa bumi sekalipun, Allah Subhanahu wa taala akan memerintahkan. Gampang bae Bu, tinggal nitah kahiji malaikat tolong oyakeun. Gunung Qaf tersebut digoyang sedikit, maka muka bumi bagian mana itu akan ada yang namanya gempa. Nah, ini di dalam kitab An-Nawadir Al-Imam Al-Qulyubi beliau mengatakan di dalam Gunung Qaf ini ada satu daerah. Aya hiji daerah anu mana eta daerah dipinuhan ku malaikat Bapak Ibu. Dipinuhan ku naon Bu? Pinuhan ku naon Bu? Malaikat. Dipinuhan ku malaikat anu mana eta malaikat kempel di eta Gunung Qaf. Aranjeuna doa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kempel, bahkan diriwayatkan saking banyaknya itu malaikat, saking seueurna eta malaikat, seandaina aya jarum, terang jarum Bapak Ibu, jarum ya. Lamun seandaina eta jarum dipuragkeun ka kempelan eta malaikat, eta jarum moal mungkin nyampe ka handap. Berarti saking padatna malaikat. Mereka semua ini malaikat sedang berkumpul dan berdoa kepada Allah. Tapi ini ritual, iya ritual teh mung satahun sakali Bu. Mung satahun sakali. Iraha dina sasih Rajab bae. Dina sasih Rajab. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada para malaikat, "Wahai malaikat, apa yang sedang kalian lakukan?"
Naon nu aranjeun damel yang kamu kerjakan ini di dalam Gunung Qaf ini dalam setahun sekali, khususnya di bulan Rajab ini? Maka kata para malaikat menjawab, Bapak Ibu, wahai Allah, sesungguhnya kami mengadakan ritual ini, kami berkumpul di tempat ini, kami memintakan ampun untuk umat Nabi Muhammad. Masya Allah, Masya Allah. Bayangkan Bapak Ibu, iya malaikat ngayakeun ritual, aranjeuna inisiatif sorangan, kempel di Gunung Qaf, anu mana saking padatna eta malaikat, saking seueurna eta malaikat, lamun aya jarum anu dipurageun, eta jarum moal mungkin sampai ke handap, saking seueurna, saking padempet-dempetna eta malaikat. Bahkan nuju ditaros ku Gusti Allah, nuju naraon aranjeun teh, saya atau kami, kata para malaikat, sedang memintakan ampun kepada Allah untuk umat Nabi Muhammad. Untuk umat Nabi Muhammad. Untuk umat Nabi Muhammad. Bahkan dikatakan lagi, bahkan wahai Allah, kami bukan hanya memintakan ampun, kami juga memintakan rahmat Engkau wahai Allah untuk mereka umat Nabi Muhammad. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada malaikat-malaikat yang ada di Gunung Qaf, yang ritualnya setahun sekali setiap bulan Rajab, wahai malaikat, saksikanlah sekarang juga saya mengampuni mereka umat Nabi Muhammad. Amin. Amin ya Rabbal. Pertanyaannya Bapak Ibu, nah orang teh bakal dianggap umat Nabi Muhammad atau Nabi hente? Itu pertanyaan kita Bapak Ibu. Itu yang jadi pertanyaan kita. Apakah kita ini akan kelak di akhirat akan dianggap menjadi umat Nabi Muhammad atau enggak? Ayeuna orang tiasa wae nyarios abdi mada umat Nabi Muhammad, insya Allah orang lebet ka doa eta malaikat. Nah, ini mungkin dari husnudon kita. Tapi kenyataannya bagaimana? Wallahu a'lam. Walaupun orang ayeuna sadaya Bapak Ibu, ayeuna orang sadaya aya di zaman Nabi Muhammad, walaupun kita mengklaim bahwasannya kita ini termasuk umat Nabi Muhammad, tapi belum tentu kelak di akhirat apakah Nabi Muhammad mau mengakui kita sebagai umatnya. Sedangkan orang ayeuna Bapak Ibu, sedangkan ayeuna orang sholawat bae jarang ya. Padahal Nabi Muhammad nyarios ngadawuh dina hiji hadis, jalmi anu paling deket, jalmi anu paling caket ka abdi ka kuring, saur Kanjeng Nabi Muhammad SAW, jalmi anu semasa hidupnya dia selalu banyak bersolawat kepadaku ya, selalu bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Terus sekarang kita solawat entah nah solatnya sok kadang-kadang naon deui sodakohnya, ayeuna ibu-ibu lamun sodakoh sok sabaraha anu dikaluarkeun? Sabaraha Bu? 2.000, 5.000, 10.000, sabaraha Bu? Sabaraha Bu? Hah? 100.000? 2.000? 2.000 hayang sorga. Bapak-bapak 2.000 hayang sorga. Ayeuna bapak-bapak 2.000 tiasa henteu tuang. Meser ayeuna nasi padang lah misalkan 2.000 tiasa henteu Pak. Ya. Ayeuna orang 2.000 hoyong surga nya ngimpi atuh. Ibu-ibu celetuk, "Beb, nu penting mah ikhlas, Beb. Nu penting
ikhlasnya mending 100.000 ikhlas daripada 2.000 teu ikhlas mah bener Bu. Hah? Mending 100.000 ikhlas daripada 2.000 henteu ikhlas. Ayeuna orang sholawatnya tara. Kadang-kadang bae lamun inget salatnya wallahu a'lam ya. Kamu waktu subuh mah ya Pak. Alasanan naon pangawasan tadi wengi. Ya. Dugi ka tabuh hiji misalkan. Ya. Jadinya wayahna lah subuhna tabuh 7 ge teu naon. Ya teu bisa kitu, Pak, Bu. Ya, enggak bisa seperti itu, ya. Nyaina sholawat kadang-kadang. Salat kadang-kadang. Sedekah 2.000 hayang surga. Ayeuna hayang diaku ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nya ngimpi, Bu. Ya. Nah, sekarang apakah kita termasuk umat Nabi Muhammad atau enggak? Wallahu a'lam. Apakah kita termasuk doa para malaikat yang ada di gunung Qauf tersebut? Wallahu a'lam. Kita tanyakan kepada diri kita. Kita ini pantas apa enggak termasuk umat Nabi Muhammad? Kita ini pantas apa enggak berada di barisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya, ini yang harus menjadi bahan introspeksi kita, muhasabah diri kita. Sekarang Bapak Ibu pulang dari tempat ini, seenggaknya membawa satu pertanyaan yang harus kita jawab di dalam hati kita. Nah, orang teh pantasnya jadi umat Nabi Muhammad. Sedangkan setiap hari saya selalu melemparkan dosa-dosa kepada Nabi Muhammad. Apakah saya ini pantas menjadi umat Nabi Muhammad yang setiap harinya saya selalu bermaksiat kepada Allah? Apakah saya ini pantas menjadi umat Nabi Muhammad yang setiap hari saya ini selalu membuat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam malu dengan kelakuan kita? Ya, ini yang harus jadi pertanyaan kita, Bapak Ibu. Ini yang harus jadi pertanyaan ketika kita pulang dari tempat ini. Maka dari itu Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu Bapak Ibu rahimakumullah, dengan adanya bulan Rajab ini, dengan adanya kita hadir di tempat ini Rajaban, ya. Dengan adanya kita hadir di sini memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka jangan sampai Bapak Ibu keluar dari bulan Rajab ini kecuali dosa-dosa orang sadayana tos dihapunten ku Gusti Allah. Ya. Makanya di dalam suatu hadis dikatakan Rajab syahrullah. Rajab syahrullah. Bulan Rajab bulana Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dikatakan bulan Rajab ini bulan istighfar. Bulan waktunya kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu Bapak Ibu, ayo ulah awal-awal bae orang. Oh, awal asup bulan Rajab ya, ayo orang getol maca istighfar. Robbighfirli warhamni wa tub alayya. Karek 2 poe. Karek 3 poe. 4 poe ningali deui ikatan cintanya, Bu. Ningali deui ikatan naon ikatan cinta teh, Bu? Oh. Si al cenah. Bang al. Ya. Arapalnya, Bu. Nah, baru 3 hari ya, kita udah mulai baca istighfar. Baru 4 hari kita udah baca istighfar. Poho kaditu nama. Ya. Lupa, hilap. Ya.
Padahal kita masih berada di bulan Rajab. Ayo kencengi lagi. Kita ini sudah di akhir-akhir bulan Rajab. Perbanyak istighfar, meminta ampun kepada Allah, bertaubat kepada Allah. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad yang nyusun Ratibul Haddad, anjeunna pernah ngadawuh. Saha jalmi anu anjeunna keluar di bulan Rajab teu acan dihapunten dosana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sareng henteu tepang deui bulan Rajab di tahun payun. Dalam artian dia meninggal dunia setelah selesai bulan Rajab, sedangkan dosanya belum diampuni ketika bulan Rajab keluar, dan dia tidak berjumpa lagi bulan Rajab tahun depan, maka ditakutkan dia meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, dalam keadaan mati yang jelek. Maka dari itu Bapak Ibu, jangan sampai kita keluar dari bulan Rajab tapi dosa-dosa kita belum diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min dzalik. Ya, kencengkeun deui Bu istighfarna. Meminta ampun kepada Allah, kita kencengin lagi Bapak Ibu. Ya, supaya kita keluar dari bulan Rajab, orang entos dihapunten sadaya dosa kelepatan orang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ya. Ayeuna ngabahas naon nu kaopat, Bu? Bu. Das naon ngabahas naon, Bu? Isra Mi'raj. Masih lilanya cenah. Ya. Masih semangat entah, Bu? Entah seperti awal tadi teh. Semangat ayeuna mah, semangat. Ya. Padahal ti tadi abdi wae Bu nu nyarios teh, Bu. Ya. Kuduna mah abdi nu nyarios. Semangat. Ya. Bapak-bapak masih semangat, Pak? Oh, bapak-bapak masih semangat, Bu. Kajian bapak-bapak tapi jam 2 ya, Bu. Orang balik kayak kedeng deh, Bu. Yang terakhir kita membahas tentang Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon aya Isra Mi'raj teh, Pak? Pak, Isra Mi'raj teh naon? Nya kitu wae atuh, Be. Pokona mah Isra Mi'raj bae. Ya. Bu, naon Isra Mi'raj teh, Bu? Nya kitu bae. Ya. Isra. Ya. Isra itu lamun dina bahasa Arab perjalanan wengi, Bu. Perjalanan malam. Asra yusri isra'an. Berarti lamun asra yusri isra'an berarti aya fa'il anu mengerjakannya. Berarti di situ ada maf'ul. Naon sih aya fa'il jeung maf'ul teh? Teu ngarti cenah. Ya pokoknya kalau asro itu ada yang mengerjakan subjek dan ada orang yang diajak mengerjakan perbuatan tersebut. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di sini diisrokan, berarti anu menggerakkan nyaita saha Allah, bukan keinginan Nabi Muhammad sendiri. Kan yang kita ketahui, ya, yang namanya Isra Mi'raj itu Nabi Muhammad angkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa ke mana, Bu? Ke langit, ya, as-samawat, ke langit ke-1, ke langit kedua, sampai Sidratul Muntaha, sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini namanya Mi'raj. Kalau Isra itu perjalanan malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ya, sebagaimana di dalam Al-Quran dikatakan subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ya. Berarti lamun asra berarti aya nu ngajalankeun, nyaeta nu ngajalankeunna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berarti Rasulullah cuman diam saja dijalankan sama
Allah Subhanahu wa taala. Makanya kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, di dalam hukum, khususnya di dalam akidah ahli sunnah wal jamaah, lamun aya nu henteu percaya Isra, perjalanan Nabi di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, maka jalmi eta dihukumi kufur atanapi kafir, keluar dari agama Islam. Ayeuna orang di dia Bapak Ibu percanten henteu, iman henteu lamun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra. Iman henteu, Bu? Percaya? Alhamdulillah ya. Karena zaman sekarang ini Bapak Ibu, seueur jalmi anu masih pikirannya selalu pengen mengandalkan teu asup akal bib cenah. Manya ayeuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, maknya ngan sakedeung. Ya. Masa cuman sebentar? Ya. Karena kan itu Isra Mi'raj itu cuman semalam. Nah bisa. Ya. Kira-kira sekarang Bapak Ibu mungkin nggak Allah Subhanahu wa taala melakukan itu? Mungkin. Ya. Terus dalil aklinya apa? Dalil secara akalnya apa? Ini yang menjadi apa? Yang menjadi hikmah atau pelajaran pertama tentang Isra Mi'raj. Ya. Dalil aklinya atau dalil secara akal kita bisa menerima itu apa? Contoh ya. Ayeuna contoh. Naon contohna? Ibu terang sirem, Bu. Pak terang sirem. Naon sirem teh? Semut ya. Ayeuna lamun urang jalmi ieu mah jalmi. Di desa non ieu teh Kampung Kadaya we nya. Di Kampung Kadaya ka Cilimus sabaraha jam? Lamun jalan ieu mah jalan kaki. Pakai mobil lah, pakai mobil sabaraha jam? Sajam we nya, Bu. Ayeuna lamun sirem, Bu, sabaraha jam? Ti dieu lempang ayeuna sirem ka Cilimus sabaraha jam? Sabaraha? 3 bulan. Hah? Nah, logikana, Bu. Ya. Sirem ayeuna ti dieu ka mana? Cilimus itu bisa berbulan-bulan kalau jalan kaki. Tapi lamun ayeuna si sirem eta naik ke mobil urang, Bu. Ya. Naik ke mobil urang. Sampai Cilimus ngan jam. Si sirem ieu teh turun carita ka babaturana. Percaya henteu? Urang ti Kadaya ka Cilimus ngan sajam. Hah? Cek babaturana, nya moal mungkin cenah. Maknya cenah maneh cenah ti Kadaya ka Cilimus ngan sajam. Mungkin da orang naik mobil si bapak. Ya. Begitu juga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah menceritakan tentang perihal Isra Mi'raj, ya, kepada pertama kali Abu Jahal, ya, menceritakan itu kepada Abu Jahal. Wahai Muhammad, apa yang kamu akan ceritakan sekarang? Nabi Muhammad menceritakan, wahai Abu Jahal, saya semalam gini. Saya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka Abu Jahal teh Allahok bae. Manya cenah bisa sapeuting. Ya. Masa bisa satu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa sampai bertemu dengan Allah cuman semalam. Bahkan sebagian riwayat cuman 20 menit. Maka akhirnya Abu Jahal ini sebentar Muhammad, sebentar. Coba sekarang saya kumpulkan ya orang-orang dari kalangan Bani Ka'ab bin Lu'ay. Sekarang tolong kamu umumkan tentang perjalanan kamu tadi malam. Silahkan kata Rasulullah SAW. Akhirnya dikumpulkan eta Bapak Ibu. Ya, dikumpulkan jalmi keturunan Ka'ab bin Lu'ay.
masih saudara-saudaranya Nabi, pokoknya orang-orang Quraisy, kafir Quraisy ketika itu dikumpulkan semuanya. Bahkan orang-orang yang sudah beriman dengan Nabi Muhammad SAW juga ikut berkumpul di situ. Muhammad, kata Abu Jahal, tolong ceritakan sekarang apa yang kamu lakukan tadi malam nih di depan orang-orang ini. Maka akhirnya Nabi Muhammad menceritakan, saya tadi malam berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan juga saya berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang ada ketika itu sampai mengatakan, gelo cenah ieu Muhammad cenah. Masa dalam satu malam bisa dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, bahkan sampai ketemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Akhirnya orang-orang yang sudah beriman dengan Nabi Muhammad itu ada sebagian yang murtad, enggak percaya dengan Nabi Muhammad. Sampai-sampai Abu Jahal manggil Sayyidina Abu Bakar. Wahai Abu Bakar, sini. Ini nih teman kamu ini. Apa sih yang dia ucapkan? Muhammad ini dia bilang apa? Akhirnya Abu Bakar pengen dengar apa yang diucapkan Nabi Muhammad SAW. Maka dia ceritakan bahwasannya Muhammad ini tadi malam gini. Sayyidina Abu Bakar yang memiliki keimanan tinggi dengan tanpa mengandalkan akal pikirannya bilang apa? Saya beriman apa yang diucapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar dijuluki sebagai Abu Bakar As-Siddiq. Karena apa? Orang yang pertama kali membenarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj. Nah, ini logikana gitu, Bu. Ya. Sirem bae oge lamun naik ka mobil orang, ti dieu ka Cilimus ngan sajam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisrokan, dijalankan. Siapa yang menjalankannya? Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka kalau sudah Allah Subhanahu wa taala yang menjalankan, seandainya sekejap mata pun bisa saja. Maka dari itu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, yang pertama pelajaran yang kita ambil pada malam hari ini dengan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW, biasakan, utamakan keimanan kita di dalam menyikapi setiap hukum-hukum yang ada di agama ini. Contoh bae atuh ibu-ibu ayeuna. Bu, contohnya Bu, punten ieu mah ibu-ibu lamun hitut kunaon anu dibasuh muka. Leres ente Bu, ibu ayeuna tos gaduh wudu ya. Terus ibu hitut berarti batal. Kunaon ayeuna nu dibasuh muka. Ini kalau kita berpikir akal moal nyampe. Ya. Moal sampai kadinya. Manya atuh hitut, punten-punten ayeuna hitut kaluar ti mana? Kunaon nu dibasuhna sanes tempat kaluarna. Tapi kunaon wajah kita? Kenapa tangan kita? Kenapa kepala kita? Ya. Kunaon punten-punten enggak tempat keluar kentut tersebut. Ini kalau kita mengandalkan akal pikiran, maka agama itu bukan hanya dengan akal pikiran. Begitu juga dengan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelajaran yang pertama, biasakan setiap ada hukum jangan suka tanya, gak masuk akal. Gak masuk akal. Utamakan keimanan kita di dalam setiap menerima apa yang sudah ditetapkan oleh Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, pelajaran yang kita ambil, ya, nu terakhir belah ulah kadua, aya nu kadua mah kena barang aya nu katilu, kena aya nu kaopat, aya nu ka lima, lila cenah. Ya. Langsung aja pelajaran yang terakhir Bapak Ibu. Rasulullah teh nuju pendak sareng Allah Subhanahu wa taala di pasihan syariat. Naon eta? Salat. Di pasihan salat. Ibu-ibu ayeuna lamun di pasihan hadiah nasae bakal diangge atanapi henteu. Diangge atanapi henteu.
Bapak-bapak ini upami dipasihan hadiah. Hadiahna sae, alus Pak. Bakal diangge atau napi henteu? Diangge. Ini Rasulullah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu salat. Salat ini bukan hanya sekedar bagus, lebih dari itu. Ya. Bahkan dikatakan awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-shalah. Awal anu bakal ditaros ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sudah meninggal dunia, ketika kita awal dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita meninggal, kemudian kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang bakal ditaros Bapak Ibu. Nu ditaros moal sedekah orang kumaha, moal zakat orang kumaha, moal puasa orang kumaha, eta pasti ditaros tapi engke terakhir. Anu paling utama naon? Salat. Salat kita bagaimana? Salat orang kumaha? Ya. Ini hadiah atau yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inti daripada Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan kepada Nabi Muhammad juga untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu apa? Salat. Ya. Jangan sampai Bapak Ibu meninggalkan salat. Nauzubillahi min dzalik. Jangan sampai kita tinggalkan ini sholat. Ini yang paling pertama Bu akan kita tanyakan. Ini yang paling pertama akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah pernah dikisahkan, pernah di hiji carita dikatakan bahwasannya ketika di zaman Nabi Musa alaihi salam. Di zaman Nabi Musa teh Pak, ayah hiji istri. Ada satu wanita yang dia ini melakukan perbuatan dosa. Ya, melakukan perbuatan dosa. Anjeunna teh hoyong taubat. Ya, saking nyeselna tos ngalakukeun perbuatan dosa eta, anjeunna ngadongkapan Nabi Musa alaihissalam. Dongkap anjeunna ka Nabi Musa. Wahai Nabi Allah, wahai kalim Allah, wahai nabinya Allah. Wahai Nabi anu tiasa berbicara sareng Allah Subhanahu wa taala, tulung sih tuhunkeun ampunan urang ka Gusti Allah. Tolong mintakan aku ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi Musa mengatakan, "Apa yang sudah kamu lakukan wahai perempuan?" Maka ini perempuan bilang, "Waqad adnabtu dzamban fazanaitu fawaladtu waladan faqataltuhu." Aku melakukan perbuatan satu dosa yang mana aku ini berzina, naudzubillah. Kemudian aku melahirkan seorang anak dan kemudian anak tersebut aku bunuh. Dan sekarang saya menyesali perbuatan saya pengen bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tolong Nabi Musa, tolong mintakan kepada Allah, engkau ini nabi yang bisa berbicara dengan Allah, tolong sih mintakan saya ampunan kepada Allah. Maka jawab Nabi Musa apa? Ikhsa, kata Nabi Musa. Pergilah kamu. Pergilah kamu. Celakalah kamu. Tolong jangan dekat-dekat saya. Kalau bisa kata Nabi Musa alaihi salam, pergilah kamu dari kampung ini. Karena aku takut Allah Subhanahu wa taala bakal menurunkan azab ke kampung ini. Maka akhirnya ini perempuan nangis, sedih. Pergi ini perempuan. Setelah ini perempuan pergi, Nabi Musa alaihi salam didongkapan ku malaikat Jibril. Ya Musa, apa yang barusan kamu lakukan? Wahai Jibril, kata Nabi Musa, ini perempuan ini gini, caritakeun. Sebentar, wahai Musa, kata malaikat Jibril. Kamu tahu enggak, orang yang lebih hina dari orang perempuan ini, orang yang paling hina bahkan di hadapan Allah, paling dihinakan. Ya. Kalau orang tadi ini hina, tapi ada orang yang paling hina daripada perempuan tersebut. Siapa itu wahai Jibril? Maka Jibril mengatakan, orang yang dia meninggalkan sholat dengan disengaja.
Bayangkan Bapak Ibu, jalmi anu ninggalkeun salat disengaja. Anjeunna tiasa, anjeunna sempat, anjeunna teu aya udur, tapi dia meninggalkan salat. Maka ini dikatakan oleh malaikat Jibril, bahkan dari Allah Subhanahu wa taala, ini adalah orang yang paling hina di muka bumi ini. Naudzubillahi min. Makanya kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ayeuna lamun urang ninggalkeun salat, maka urang ayeuna jalmi anu paling dihinakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jalmi anu paling tebih ti rahmatna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu Bapak Ibu rahimakumullah, dengan adanya perayaan atau memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pertama tadi kita apa? Anu mimiti tadi naon? Jangan sampai kita menerima segala ketentuan Allah itu dengan akal, tapi dengan iman. Yang kedua apa? Tadi yang kedua, jaga sholat kita. Ya, jangan sampai kita termasuk orang yang paling dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min dzalik. Maka kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini mendatangkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang dikabulkan segala hajat-hajat kita. Amin ya rabbal. Maka mudah-mudahan di antara kita ada yang kita punya keinginan, punya hajat, punya cita-cita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di antara kita ada yang masih malas, masih susah, masih jauh untuk melakukan sholat. Mudah-mudahan kita pulang dari tempat ini menjadi orang yang istiqomah menjalankan sholat 5 waktu. Amin. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini, kita punya kesusahan, kita punya masalah, diangkat segala kesusahan kita oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan kita yang ada di sini, kita punya rizki seret, kita punya rizki susah. Mudah-mudahan kita semua digampangkan oleh Allah rizkinya. Amin ya rabbal. Dan mudah-mudahan semua yang hadir di sini khususnya punya hutang, Allah lunaskan hutangnya. Di antara kita semua yang hadir di sini ada, entah itu dirinya, saudaranya, orang yang dia cintai sekalipun ada yang sakit, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya. Amin ya rabbal. Dan mudah-mudahan semua yang hadir di sini khususnya ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, kita dalam keadaan husnul khatimah. Dalam keadaan lisan kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.